Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Kalayan diwuwuh ku qabul anu maha agung, dibarengan ku pangijabah anu maha kawasa. Masih keneh tiasa ditepang dangukeun deui dina acara anu matuh kamemet urang sadayana. Nyatana dina pagelaran dongeng Sunda jejer carita jalma kajajaden. Atuh ngarah teh nyangkolong tingkana waktu sumangga. Ayeuna mah urang lajengkeun deui para wargi sadayana. Kusabab beberes imah teh digawean kulobaan. Dina poe isukna oge imahna Neng Tina geus katembong bersih tur cahayaan deui. Iwal buruan anu masih keneh barala ku jujukutan teh. Da memang can aya anu nyabak, can aya nu ngagawean. Tayohna mah ngutamakeun heula beberes imahna. Jang omo teh teu acan ka dieu ne? Tanya Bi Uti anu harita ngurunyung mawa balanjaan. Kituna teh dibarengan ku ngareret ka Neng Tina anu keur diuk di tepas imah. Teu acan Bi. Wios tenang we Bi, teu kedah gurung gusu. Nyamuhun atuh. Bibi bade masak heula atuh nya Neng. Neng Tina timbang unggul. Geus kitu mah gura-giru be, Bi Uti ngoloyor ka jero imah. Kebat muru ka dapur, sarta saterus nama pak pikpak ngurus olaheun. Asa dumadakan roba Neng Tina teh. Dasarna mah teu pati resepeun kana daging atawa lauk base. Ari ayeuna mah kudu jeung daging wae daharna teh. Kamari oge daging pamere Nyi Ama beaku sorangan. Sayuran nama teu ditoel-toel acan. Asa aneh ayeuna mah Neng Tina teh. Kitu gerenang Nabi Uti mangsa keur ngumbah lauk mas jeung daging hayam. Kituna teh bari kurang karung sorangan. Tapi teu dijieun pikir kapapanjangan. Bi Uti gesrat-gesrut deui neruskeun pagaweanana. Ari Neng Tina nama harita teh masih keneh anteng ngajejentul di tepas imah. Keur kitu kurunyung aya nu ngurunyung saurang jajaka anu memanggul pacul. Parang dijingjing ku leungeun kencana. Mangsa nempo aya Neng Tina di tepas imah, eta jajaka langsung rengkuh dibarengan ku suraseuri sagala. Neng Tina males manggut bari maledogeun imut. Imut anu matak pating sarblak pikeun sakura laki anu nenjona. Mani siang-siang teuing sumpingna, Omo. Manawi teh moal cios. Neng Tina rada narikeun sorana da bubuhan rada jauh. Apunten pisan Neng. Aya pergi heula tadi teh Neng. Oh, muhun atuh. Wios ari kitu mah, sing bersihnya, cek Neng Tina anu tayohna mah pangna jang Omo datang ka dinya teh sabab dititah bebersih buruan ku Neng Tina. Oh mangga Neng, mangga. Geus kitu mah gancang bae jang Omo ngamimitian barang gawena. Rada gesrat-gesrut jeung apik pisan barang gawena teh. Siga nu hayang kapake ku Neng Tina anu harita ngadon nempokeun ti tepas imah. Bubuhan barang gawena rada gagancangan. Dina waktu teu lila teuing oge buruan imah Neng Tina teh geus lalening satengahna. Mani bersih rada ngagebeg jang Omo mah mangsa ujug-ujug kadenge sora Neng Tina anu persis pisan aya di tukangeun dirina teh. Gancang dilieu nyawe Neng Tina geus aya di tukangeunana kalayan maledogeun imut kareueutna. Nepi ka aya nu ngageter karasana ku jang Omo mah. Mangsa Pak Ado tetep jeung eta wanoja anu pohara pisan geulisna. Kolenyai. Aya cahaya beureum anu ngolenyai dina sapasang panon Neng Tina. Aneh, panon jang Omo oge pipilueun ngolenyai beureum siga anu katepaan. Ti sambat ayeuna Andika kudu turut tumut ka aing sia Omo. Cek Neng Tina rada dilaunkeun sorana teh. Siga anu disirep bae. Jang Omo langsung unggeg sarta rengkuh hormat. Nyeh, Neng Tina suraseuri sorangan.
atrapisan tina sorot mata jeung tina paroman beungeutna ngagambarkeun ka Sugema. Maneh kudu ngawula ka aing, urus sawah aing, kabuan jeung kabeh ingon-ingon aing urus ku maneh. Cik Neng Tina deui. Mangga Neng, mangga diestokeun pisan. Temal Jang Omo. Kituna teh nepi ka dibarengan ku acong-acongan nyembah sagala. Atuh beuki Sugema we ka tembongna teh Neng Tina mah. Mangsa nempo sikap Jang Omo anu samodel kitu teh. Neng Tina, gerak tuang heula Neng. Itu goreng ayam sareng goreng lauk emas natos asa. Cek Bi Uti nyalengkeung ti lawang pantau. Neng Tina mah tibang ngareret dibarengan ku Unggeut. Koloyor, Neng Tina ngoloyor ka jero imah. Di patengahan ka tembong dahareun geus ngabara. Tong masak bayem atanapi sayurannya Bi. Henteu resep tina mah. Cek Neng Tina mangsa nempo aya angeun bayem di dinya. Pan, karesep Neng eta teh Neng. Ari ti payun mah geuning, kedah wae angeun bayem teh kedah wae aya. Pokona ti sambat ayeuna mah ulah masak sayuran deui. Daging jeung lauk we wungkul, Bi. Siga nu rada ruas Bi Uti mah. Sabab karek harita nempo sikap Neng Tina anu sarupa kitu. Dari asal nama teu boleh leuleuy ngomongna teh. Sarta make bahasa nu hade. Tapi teu wani nembal Bi Uti oge ngan ukur Unggeuk tandani nganyakeun. Angeun bayem gancang dibawa deui ka rohangan dapur. Ari Neng Tina saleosna Bi Uti teh gancang bae dahar nempi ka cacaleuhakan. Lauk emas digares jeung cucukna, beak jeung hulu-huluna, kalayan seutik oge siga anu teu sieun kabeureuyan. Daging hayam oge nepi ka pating duruk-duk digayam jeung tulang-tulangna. Kana sanguna anu ancin teh sacuil oge hese beakna. Astagfirullah, ya Allah. Henteu kitu ari kasurupan maneh Tina teh. Eta cucuk lauk emas jeung tulang taleng daging hayam. Nepi ka beak kitu digaras. Gerendangna Bi Uti anu harita kakatayepan ngintip pamolahna Neng Tina. Nepi ka bibiri-girigan sarta langsung sepapias beungeut Bi Uti oge nempo kitu mah. Ari Neng Tina nama tonggoy be neruskeun daharna. Sampurasun. Punten. Sampurasun. Sabot Neng Tina keur ngeunah-ngeunah dahar kadenge aya nu uluk salam dibarengan ku kakatrok kana pantok. Pak Ulis ari ngadenge tina sorana mah eta teh. Teu kungsi nembalan. Gancang bae Neng Tina cengkat rek mangmukakeun pantok. Tapi Neng Tina teu gancang ngalengkahkeun sukuna, malah ngareret heula kana daging hayam anu kari pingpingna wungkul. Kadawek eta pingping hayam dicokot, belem langsung diteureuy henteu digayam heula. Bi Uti anu tayohna mah harita teh masih keneh nalingakeun gurak-gerik Neng Tina. Nepi ka molohok bengong sarta calangan. Awakna oge langsung adeg-deg sagala. Ari Neng Tina nama kebat bae nguru panto imah bari ngalamotan ramo-ramo leungeunna. Saenggeusna panto imah dibukakeun, bre nyawe bener pisan anu datang teh tayalian Pak Ulis. Gening Pak Ulis, mangga kalebet Pak. Cek Neng Tina dareh deh naker. Mending ditepas we Neng, raoseun gratis Neng. Oh, mangga atuh upami kitu mah. Bi Uti, pangdamelkeun cikopi kangge Pak Ulis Bi. Cek Neng Tina ditungtungan ku ngajorobok mere parentah ka Badega Satyana. Oh, mangga Neng, mangga. Jorobok Nabi Uti ti rohangan dapur. Geus kitu mah Pak Ulis jeung Neng Tina pating koloyor ka tepas imah. Gukgek duanana dariuk pareup-pareup kahalangan ku meja anu dijieun tina kai jati. Jang Omo dipiwarang damel Neng. Pak Ulis basa-basi heula, kituna teh bari ngararet ka Jang Omo anu harita masih kene beberesi di buruan. Muhun Pak, getawisan tuang oge alimeun. Hoyong enggal rengse saurna teh. Temal Neng Tina
Padahal mah teu kungsi nawaran-nawaran acan basa dirina rek dahar oge. Mani getol budak teh. Oh nya. Ieu teh bapak ka dieu teh bade masrahkeun artos panen teh Neng. Ceuk Pak Ulis, kituna teh bari gancang kurah koreh kana kantong kulit anu dibawana. Neng Tina timbang nempokeun. Teu lila antarana sok Pak Ulis nunda gepokan duit di hareupeun Neng Tina. Tah sakitu kengingna Neng. Dibagi dua etang-etang maro. Kitu oge ari muruhan anu damel lamah tina artos bapa Neng. Siga nu rada keheul Neng Tina mah mangsa ngadengi caritan Pak Ulis anu samodel kitu teh, tapi gancang nyumputkeun semuna. Oh muhun, sawios Pak. Hatur nuhun sakieu oge nya Pak. Kangge salajeng nama kebon sareng sawat teh bade diurus ku abdi we. Tos nyuhunkeun bantosan ka Aomo oge. Oh nya mangga we da eta mah hak Neng. Kamari-kamari mah matak dicepeng ku bapa teh. Peda we melang bilih diarah ku keluarga. Neng Tina unggut-unggutan. Tandaning alasan Pak Ulis bisa katarima. Ari perkawis domba sarang munding anu aya di bapa kumaha eta Neng? Pak Ulis netep panoja geulis anu keur diajak nyaritana. Nya sami eta oge. Bade dibantun wae Pak. Mungkin sonten bade miwarang Aomo sina nyuhunkeun bantosan kanu sanesna. Nya piwarang nyandakan deui dicanakan ka pangker bumi. Oh nya mangga wae ari kitu mah. Domba teh kantun 8 deui. Mundingna we 2 deui. Da seueur warga ti lembur sanes anu ngangken eta teh pada nyarandakan Neng. Oh muhun Pak. Wios da abdi oge parantos terang. Wangkongan eureun heula mangsa ngurunyung bi uti anu nyuguhkeun cikopi jeung ngalawuhna. Dupi ayeuna saha nu janten lurah ieu lembur teh Pak? Neng Tina neruskeun deui wangkongan mangsa bi uti geus ngoloyor deui. Ayeuna mah dicepeng ku Pasidi kalurahan teh. Ditunjuk be teu diayakeun pamilihan da teu acan waktosna. Mung ngeusian kakosongan we eta mah Pasidi we diangken jadi lurah Cilanjung kitu ta Neng. Lumayan lila Pak Ulis jeung Neng Tina ngawangkongna teh nepi ka antuk nama Pak Ulis amitan sabab geus rengse sagala urusan. Yeuh udud heula jeung Omo udud. Pak Ulis ngasongkeun udud jeung bungkusna mangsa ngaliwat ka hareupeun jang Omo. Siga anu bunga pisan gura-giru bae jang Omo nyokot udud sabatang. Sata langsung diselapkeun dina antara bibirna. Ku siwal cekes. Pak Ulis manghurungkeun panekerna. Rada ngepulkeun haseup hideung. Da bubuhan zaman paneker anu ku bensin keneh. Palenyun jang Omo nyeusup ududna siga anu nikmat pisan. Geus kitu mah gura-giru bae Pak Ulis neruskeun deui lengkahna. Di satengahing lalampahan Pak Ulis ngarandag heula mangsa pasangrok jeung saurang jajaka anu tetela geuning jang Didin eta jajaka teh. Narek ka mana jang Didin? Itu bade amang ka Jatilindu Pak. Wah boga bebeureuh meureunannya urang Jatilindu jang Didin. Amang we atuh Pak Ulis. Bade kasih Aris itu Pak Ulis. Oh jang Aris budakna Kang Husna teh ya. Bener tuh. Geus apaleun siga nama Pak Ulis oge. Jang Didin timbang unggul. Sanggeus amitan mah kebat bae jang Didin teruskeun deui lengkahna. Rada gagancangan siga nu hoream lila teuing kapanasan di jalan jigana mah. Sanggeus nyorang ngalampahan anu rada lila antuk nama jang Didin teu burung anjog oge ka imahna jang Aris. Geus alus ayeuna mah imahna jang Aris teh da bubuhan anyar pisan diomean. Rada gede deui dilegaan sigana mah. Ditepas imah kasampak nyilam keur ngecosan calana nu salakina. Geus biasa anu soek teh palebah palangka kanana teuing naon anu jadi marga lantaranana.
sok gancang soekna eta pelebah palangkakan teh. Si Aris aya teh ceu, tanya Jang Didin sanggeus aya di hareupeun nyilam. Aya keur mandi tadi mah. Karek bieu mah mulangna oge anyar kene pisan. Oh, mulang di mana kitu ceu? Ih, pan sok ngalajukut keur domana Palurah Asep. Ai nya poho ceu. Budak kene geus limpeuran, kumaha lamun geus kolot. Jika nama eta irung lamun teu napal mah bakal batingaleun pohoan kitu mah. Din. Tibang nyerengeh Jang Didin mah dikitukeun ku nyilam teh. Lain Jang Didin. Bejana Neng Tina teh geus mulang deui cenanya. Bener teu? Cek nyilam. Nya ceu. Karunya matakan oge sorangan ayeuna mah di mana teh. Diajak nganjrek jeung Bi Uti katut Paulis oge ke kembungeun hayang diimah kurut bapana we kitu ceu. Uluh. Ripuh atuh sagala kusorangan mah. Nya ari popolah jeung ngurus imah masuk ku Bi Uti. Ngantara ngendong ari Bi Uti mah memeh magrib oge sok mulang. Mani ludeungan awewe teh nya. Peuting sorangan atuh meureun eta Neng Tina di imahna. Jang Didin timbang unggul. Gening aya maneh Din? Geus lila Din? Jang Aris ngurunyung ti jero imah. Kalayan ngan ukur memake sarung anu dibelitkeun dina cangkengna. Karek gek diupisan ieu teh, Riz. Hayu atuh ka jero Din, ka jero. Teu kungsi amitan heula ka nyilam, gancang bae. Jang Didin nuturkeun Jang Aris muru ka jero. Anu harita geus miheulaan asup. Teu gawe Din? Tanya Jang Aris. Tanya Jang Aris mangsa geus aya di kamarna. Kituna teh bari jongjon disalin pakaian. Gawe ngan gawena saeutik di titah ngunjalan gemuk bungkul. Riz, geus nyaho can perkara mulang nasi Tina teh. Nya nyaho atuh. Da kadi oge loba bejana ngeunaan Neng Tina geus datang deui teh. Ayeuna mah beuki geulis ya eta Neng Tina teh Din. Riz. Bakat naksir we meureun maneh mah nyebut geulis teh Din. Lain kitu. Da urang oge nalipat maneh atuh Riz. Moal daekeun ka pantar jalema anu siga urang mah. Benar ieu mah kata pona teh asa beuki geulis wae eta Neng Tina teh. Beda ayeuna mah. Kajeun lah da batur ieu atuh Din. Ari kapoean kumaha teh? Ari kapoean kawinan maneh teh sabaraha minggu deui? Nya ari poean kumaha teh? Hese aing ngomong ari sieun can ngopi yeuh jadi rada bego kieu. Nya sok atuh ngopi heula. Moal ketang nya kieu. Ari kana waktu kawinan maneh teh sabaraha minggu deui Riz? Jang Didin mengkolkeun wangkongan siga nu surti. Yen Jang Aris mah siga nu horeameun pisan mangsa diajak ngawangkongkeun perkara Neng Tina teh. Eta meureun katempok tina sikepna nu rada api lain. 2 mingguan deui kurang leuwih. Tadina mah hayang kewe kawin teh, hayang masanten heula. Ngan kolot urang jeung ti pihak keluargana Palurah ngojok-ngojok wae ngarurusuh. Nyakeun bae we atuh di Riz. Imah geus alus ayeuna mah. Kuli geus bisa arek ngadaguan naon deui coba Riz? Ari ku kituna mah. Sanggeusna dipikir dibulak-balik mah. Arek ngadaguan naon deui Meungpeungkeur aya rezekina we kieu oge Din. Kitu atuh kudu semangat ada rek kawin Maris. Tetela geuning pamiarsa. Sok sanajan ari asal nama embung waka dikawinkeun Jang Aris teh. Tapi antuk nama ngagugu kana kahayang anu jadi kolot jeung kana kahayang ti pihak keluargana Lurah Asep. Tapi ari tina sikap jeung basa nama seutik oge teu nemongkeun rasa kapaksa Jang Aris oge. Malah mah siga nu bungah we nu aya. Geura tanyaan atuh nyi ada Din. Kawina urang bareng jeung kuring. Cek Jang Aris kituna teh dibarengan ku Suraseuri siga nu ngajak
heureuy ka sobatna. Nyaeta atuh can boga duitna urang mah ieu teh ris. Embung ngariweuhkeun teuing kolot waktu kawin teh. Kukumpul oge karek menang sautak saeutik ieu teh bari ka korak tangwe ku udud. Jang Didin mah dari apisan mangsa nembalanana teh. Ge Jang Aris diuk dina tungtung dipan. Pagigir-gigir jeung anu jadi sobatna. Jadi lamun geus boga duit mah maneh terek langsung nanyaan nyadah. Paroman Jang Aris, paroman jeung teutepan Jang Aris nembongkeun kadariaan. Nya heueuh atuh Ris, da urang oge kabita ari maneh rek kawin mah. Teu kungsi ngomong, jung Jang Aris cengkat nangtung. Gancang mendeutkeun heula panto kamar. Teu poho diselotkeun tulakna. Geus aya pantoan ayeuna mah kamar Jang Aris teh. Kunaon eta make ditulakan sagarupa Ris? Aya naon ieu? Jang Didin kurang kerung neuteup sobatna. Siga samemehna Jang Aris teu ngomong. Malah kebat wae kurah koreh kana wadah pakeanana. Jang Didin beuki kurang kerung mangsa nempo sikep jeung pamolah sobatna anu samodel kitu teh. Tapi dina kayaan keur kitu. Ujug-ujug waktosna kabujang seepkeun atunya. Ieu dongeng teh urang cekapkeun heula we dugi ka dieu. Insyaallah enjing pageto baris dilajengkeun deui. Atuh ku kitu ku kieuna mamang sajamit mungkur amit mundur dipayuneun para wargi sadayana. Hayu assalamualaikum.